Wayahna ya, sekarang Otong jangan jajan terus, soalnya Babah nggak punya pekerjaan dan nggak punya duit. Iya. Geus Kang, yeuh ayeuna mah enggesan wae rumah tangga teh nya. Urangna geus teu kuat yeuh. Istighfar malah istighfar sing karunya ka budak. Urang kumaha urang teh? Satia enggeus, dititah jadi suami soleha enggeus. Kurang naon urang teh? Nyaho kurangna, kurang duit. Dari maksa mah, tapi si Otong milu jeung urangnya. Bisa si Otong mah kudu jeung abi. Ih, Jeung urang. Jeung abi. Jeung urang. Jeung urang. Emangnya ini hadiahnya apa, Bah? Ate keur tarik tambang, cangcut rendaan Otong hadiahna. Halo Mas, Ya halo Demala. Kita ketemuannya jadi kan? Ya jadi dong. Oh iya, saya mau tanya dulu nih. Maaf ya Mas ya. Ya, Demala. Sebenarnya Mas tuh kerjaannya apa sih? Aduh Mas, ini pertambangan Demala. Oh iya, pertambangan. Oke deh. Mas kesininya bawa mobil ya? Enggak, kan Mas ini biker. Jadi Mas bawa tunggangan Mas sendiri aja. Aduh, biker. Pasti ya si Mas teh mau motor gede. Apa Harley gitu? Mas, itu si emasnya ntar pakai baju apa ya? Kalau saya kan pakai baju kuning, soalnya kita kan belum pernah ketemu. Mas mau pakai jas aja sama bawa mawar ya Demala. Tambangan, biker, boga motor Harley. Yes. Eta rek ka mana malah meni geus menor berteteleponan wae. Sakumaha urang we atulah, da urang mah erek indi jeung kabogoh urang yo, kerjana di pertambangan jeung ayeuna erek ngajak jalan-jalan motorna Harley deui. Rajam di dinya atuh bisa ngabonceng jeung motor butut jeung mogok deui. Si Mala teh bener buleud meureunnan. Hayang pepegatan teh. Aduh. Mana ya? Iya. Saya Mas Tumin. Motor Harley-nya mana? Kalau bener-bener Mas Tumin kan biker. Maksud saya biker sepeda ontel Demala. Sugan teh nya we Harley jabak aki-aki deui. Kan kerjanya pertambangan. Bener Demala, dari tambang 1 meter, 2 meter sampai 5 meter, 50 meter juga ada. 1 meter, 2 meter sampai 50 meter ada. Maksudnya apa toh? Sude, saya itu jualan tambang dari yang pendek sampai yang panjang juga ada, Demala. Dasar Tumin, kuju sugan teh nya we pertambangan. Ah, geus ah, putus ah. Jalan-jalannya gimana, Demala? Kita jalan-jalan putar-putar. Ah, ogah ah. Putar-putar, Demala.